Aing daerah wetan. Bapaknya ke mana? Tewetan aing. Kulon aing. Pangjauh dari diri kulon. Suka bumi. Surat deh. Kalian kuliah nak? Anak angkat nak? Lain. Usaha. Usaha nak? Boleh kerja kat mana? Kalau tidak semestu banyak risiko. Hiji lawan 100 mana? Kami suan kita. Assalamualaikum. Sebelum kau berjalan tiba. Sihir anu sebatin sakit inki sihir jin aing boga gitu nya sih nek naon mana ikut campur masalah ieu aing tersep ka sia sia panas pagi aing panas tapi aing moal sieun aing moal kapok didatangkeun 1000 juri ku aing ka dieu. Seribu jin ku aing ka dieu. Sebab aing geus seuri hate kudu boga imah ieu. Bisinya nyaos sian goblok imah. Pernah naon ka aing pernah ngomong naon ka aing. Walaupun ditukangkeun aing. Tapi sia ku aing kodaran kabeh. Oh, kitunya asa gampangnya. Oh iya, gampang bagi aing kodaran jelema mah. Tersek. Iya lah, makanya itu berarti ya pisang ya. Balas pisang ya. Iya lah, emang. Kamu bener kalau target saya, emang nggak sepuluh di atas saya, nak. Sok, jangan ingin jajatin, siap. Bang Elek wani bongkar kabeh bangsa mati ke dalam. Setan yang jarakan tadi. Dia datang siah, datang siah. Datang. Oh,
Ajar. Kalau sudah kerja. Pasukan siluman selidik ini tingkali kaat jerman kita. Kasih Allah la haula wa la quwata illa billah wa la zin illa illa kudu wajibu. Cokot atau cokot cok lek cacing mah cokot cok cokot cokot ta cokot cokot cok cadak bu engal
Kacamata.
Bu. Kacamata dari mana? Kacamata. Kacamata. Di Paris. Kawan, Kita akan